Hah? Wah, kira Abel euy. Teangan di dieu. Naikkeun kolecer tah ieu mah. Ye, kira Abel di teangan. Angin gede, kolecer. Naon eta euy? Iya iya, kebeneran ya ente datang. Ya urang keur nulis euy jang konten itu. Nah, kira-kira halus moalnya. Ieu jang konten isuk ieu. Heeh, tah nu eta. Judul Tikusruk kana gawir. Ngan robeng kudu tikusruk kana gawir ulah sieun ti totog ngan kudu di kamera ajig. Halus teu? Nya aing jadi korban bae atuh di dinya sekali-kali. Ye, soalna ente mah kieu beng. Kahiji lucu, jadi penjiwaanna bagus teh. Percis lah jika jama gelo gitu. Percis jika gelo anyar teh ning. Ah goblok. Mirip pisan. Jadi mah nyebut gelo anyar teu narima aing nyebut gelo anyar mah bel. Harga diri aing mah. Penjiwaan. Teu bisa, harga diri. Ngawiwirang di nyebut gelo anyar ka aing. Jadi penjiwaan teh pantu jiga jama gelo anyar. Tapi ngawiwirang teu bisa. Aing mah ngawiwirang. Ari sia hayangna kumaha sih? Maksudna please please ulah nyebut gelo anyar ka aing ngawiwirang harga diri. Ari geus. Apan sia geus nyaho aing gelo geus lila. Teu apal. Hah? Gelo geus lila teu apal. Nya, aing gelo geus lila nya. Ini parah nih. Tuh, kamera ge penembalan. Nya. Oh. Aing gelo geus lila nya. Penembalan. Harga diri. Ieu naonan mah aing jadi korban bae geus aing sambung lah. Oh.